ayeuna posisi urang balikeun. Mane di luhur urang di handap. Kunaon? Saya deg-degan, Bos. Sieun. Kulusieun mane tinggal nampak. Mumpung buahna asak tuh urang ala. Kang Pipit nelepon. Hayang digawe di dieu. Hayang digawe milu nyeun comet. Nya bagian naon kitu? Hayang jadi mandor cenah. Pan di dieu mah mandor. Pan strukturna oge di kamus. Tuluy ka didinya. Geus didinya langsung ka saya jeung nu lain. Kumaha kabeja Kang Kangus we? Alhamdulillah lancar, Kang. Naon anu lancar? Urusan comet. Oke. Kodep. Kodep, Kang. Mantap betul. Lain mantul. Kang Mus mah lamun ngomong teh sok ngelieur. Mane ngomongkeun saya, Jang? Henteu, Kang. Udah, gimana kabarnya Bapak? Gitu-gitu aja. Pakai obat-obatan tradisional? Maaf, ada yang mau belanja? Gesti mana, Maneh? Dari dalam. Jam sakio, geus nagih iuran? Enggak, cuman patroli aja. Patroli atau ngelarian budak pacamat? Patroli. Ah, patroli, patroli juga nu hoong. Patroli. Ah, waduh, kalian mah ngomong we patroli. Oh, gepet. Mumpung buahna aya. Tilu. Siap. Mimitina. Siap. Tilu. Siap mimitan ya Ira. Kelak. Tilu. Kamu kita ada nunggu. Sok. Bismillah. Mau beli kan? Sok. Ji dua tilu. Naon anu lancar? Kelak. Ji dua tebenang tilu. Naon anu lancar? Aduh, atuh ngobrol atuh. Ji dua tilu. Naon anu lancar? Kelak. Ji dua tilu. Naonan nu lancar? Siap-siap dan edil. Naonan Kang nya. Naonan Kang. Sok. Jadi jalan ieu nya. Tah tahu ieu ge ngahuleng. Naonan Kang? Jadi 2 3. Naonan Kang? Tumit. Ah, kitu. 3. Salah. 1 2 Tari siannya. Bari siannya. Untuk Kang. Di 2 3. Tebak. 3. Di 2 3. Untuk Kang. 3. Pan strukturna ge di kangus. Tuluy ka didinya. Engke deui. 3. Pan struktur. Bari Kang Ji 2 3. Pan strukturna oge di J 2 3. Kan strukturna oge di kamus. Tuluy ka didinya, geus didinya langsung ka saya jeung nu lain. Kumaha kabeja Kang Kangus we? Oke. Oke, sok balik kali. J 2 3. Kan strukturna oge di kamus. Tuluy ka didinya, geus didinya langsung ka saya jeung nu lain. Kumaha kabeja Kang Kangus? Kewe. Ah, ya.